Hayang beladu doang apa yang ada duitan ongkoh? Beladu ongkoh, duit ongkoh. Yang gak sok pilih ya tuh. Tah beladu orang. Sok pilih lah. Kata-katana non. Kata-katana tetap semangat jadilah beban keluarga. Oke. Pilih lah. Hayang mana? Nu iya. Iya katarik. 10 ribu. Siap. 50 ribu. Oke. Ujung beladu. Oke. Tok. Ceklan. Ceklan. Dua kalinya. Dua kali kesempatan. Iji. Dua. Tilu. Opat. Lima, delapan, guys, benang, guys, ya. Ayo, buru, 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 wah, menang lagi doang, guys. Oke, guys, ya. Mana, gocap, ya. Gocap, mana gocap, ya. Netnya, ho. Tok, jadi gini 10 ribu. Sok, aran, desa aran. A-A Oni. A-A Oni. Ayo hiji, adua, adua, tilu, jong. Jadi, 15 ribu. Sekali deh. Iya. Pilih nu handap, pilih deh itu. Nu iya. Oh, 15 ribu. Jadi 25 ribu. 25 ribu. Oh, hiji, dua, jong. Mending lang layangan apa mending pemajikan? Mending pemajikan. ayo gocap. Langsung gocap. Hey. Oke bro, let's go. Harada sore hari ini kita ketemu sama teman-teman dari BBJ Botak-Botak Jahda. Tik tu beladuna. Alhamdulillah. Hey. Nah, bagus itu. Gambar naon? Si Kijut. Heeh, sok. Menang ieu, menang beladu, menang duit 50 ribu. Katarik mah bedieu ieu. Heeh, sok. Hiji, dua, jong. Pindah moal. Pindah moal. Moal, mau pindah. Mau pindah. Wah, mau tadi ieu mah jigana. Tuh, ada tulisan berapa? 5 ribu. Heeh, 5 ribu lumayan. Aduh. Oke, lumayan. Iya, 5 ribu. Oke, tos lah tuh. Cas. Ah, rada. Rada. Hayang beladu doang apa duit gua capan ongko? Uang. Ah, sok atuh. 50 ribu. Bonus iya nya. Bonus. Sok pilih heula, tuh. Fuh, kata-kata hari ini naon? Mantul. Gitu doang. Apo ta. Eh, bro. Lamun jong dibere jadi dua kali tapi lamun geser geus. Pilih heula tuh nu mana? Tadi nu mana? Tadi iya 10 ribu iya. Oh, ketarik menang segala rupa. Tarik. Ah, eta doang naon ieu? Eta tulisanna weuh. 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 Suwayahna gantian episode berikutnya. Gampang minum mah bro nyabut iya edor press edut gocap pilih lah ini iya sok iya aya 5 ribu. 5 ribu tambah 50 tambah golongan orang beladu sok tarik kata-kata hari ini non atau puisi atau pantun non Ayo nanti, poe minggu. Oh, minggu mantul. Oh, lamun poe Senin. Senin mah atuh ngahenen. Oh, ngahenen. Salasa. Karasa. Rebo. Wah, keur meujeuh nanya. Nanya. Kamis. Kamis. Kamis batur si kumis. Aduh. Jumat. Jumat ka masjid di rumah. Eh, jemen ka masjid teh. Masjid. Sabtu. Sabtu mah bayaran. Eh, jabot dua kali. Minggu beak. Hiji, dua. Tilu ah tetangga nah dari itu tarik dari enonan iya enonan nyetul sana nya nyangis iya doang iya bro maha kumaha nyabut aran desa aran kumis yeah. Kumis naon kumis kumis pak buka pemajikan tilu dua di mana pak ya tak di Sumedang KB tilu kali nyabut mana? Tok, dah handap pilih lah tuh. Pilih lah, pilih nu mana ieu gitu. Nu ieu. Sok nu mana? Kaluhurkeun. Tah. Sok. Aya 50 ribu, aya golongan. Naon nih katarik? Karita mana ieu? Teu tiluhur heuh. Hiji, dua, tilu. Ah, bener euy. Jeung pamajikan tarik deui. Bener euy. Surah heula tuh. Yeuh, ceklan. Hiji, golongan orang. Hiji. Duit 50 ribu. Mantul. Dibagi dua, benernya. Jeng saha? Ibu majikan sih dua. Ya iya. Terasa. Tuh. Tah. Berkah, ibu majikan dua. Berkah. Berkah. Ayo bro. Pemajikan apa? Hiji opat. Hiji, oh berarti hiji jangan. Oh anak lo opat. Dua kali kan. Dua kali. Benernya rezeki pemajikan atau oh iya. Itu rezeki pemajikan. Bener. Mantap pemajikan teh doa. Bener. Berarti semakin loba pemajikan. 50 semakin loba. Bener. Pilih lah tuh. Pilih lah tuh. Pilih lah tuh.
pilih nu mana ya? Nu iya. Tarik. Sok. Hiji, dua, ti, atau pilih, pilih. Hiji. Wah, menang deh wae, euy. Menang deh wae 50.000. Menang deh wae, euy. 50.000. Menang. Oh, 100. Oh, lele heula bari itu. Menang. Sian deh. Langsung. Pilih heula tuh. Kata-kata naon? Naon nih? Naon. Pemajikan berapa? 4. 5 pemajikan. Dua kali anger. Jigana enggak bohong ieu nya. Kati ngali pilih heula teh handap. Hayang nu mana? Hayang duit atuh. Sok ceklan nu mah nu ieu sok taikeun ka luhur. Yo. Tah ceklan. Hop, tah ieu 50.000. Kudu katarik, itu aja contohna katarik. Pilih tah. Kecing, jong. Kiji dua. Ayo tulisannya beraha. 5. 5.000. Ya 5.000. Kan sah buka pamajikan? Can. Kabogoh 5. 7. Alah, kabohong ya mah. Entar ningali ka kamera sih. Dua kali kesempatan ya, Bro. Kata-kata hari ini naon? Very good, very well. Gak malang. Gak well. Jadi enggak duitnya kudu malang ge. Bener. Da kieu mah ngajajar. Ayo Bro ya lah. Pilih heula teh handap. Bismillah. Pilih heula teh handap. Hayang jackpot teu. Hiih, ulah ditarik. Tah nu ieu. Yeuk. Dibayar 50.000. Asih. Heuh sok. Hiji, dua, ulah menang, ulah benang, ulah benang. Pindah jong. Pilih heula. Iye nak. Heuh, pilih heula sok. Mana anu mana gitu. Iyalah. Tah, 50.000. Sok. Aduh, duh, pagejet deui. Duh. Kalah dadu lah. Duh, oh bener euy aing geus serona ngadu mah bener. Nyabut kiripan deurikeun. Wah, pegacek urang ge. Nyabut heula. Bro. Mana sih tadi ieu nya? Nya. Jadi 60.000 dibayar. 60.000. Hiji, dua, tilu. Mana ieu? Lada, rezeki bandar. Teu lah tuh. Hayo.